Geus kitu encan nya nu naheur cai teh. Asak can. Asak ti mana puguning usul baraseuh suluhna oge. Hararese itu geus narunguan. Lain harese-harese isuluhna teu baraseuh anu garing. Naon gawe ti tadi teh? Geus pugu naheur ieu panaheur cai keur yayang. Cing heuy geus no. Ningali caina. Pugu geus suluh. Eh teu asa kumaha? Da panas hungkul di handap bari cai mah tiis. Da suluh atuh kunaon. Naon gawe ti tadi teh pada kadaritah naheur cai. Aku kudu ngabongkar kosi mah ye. Da suluh atuh. Pisan. Pamenta we loba kos nu heur sieun usaha. Duh, aing. Pokokna Ara hese teu hurung-hurung ah lieur aing mah. Allah suluh, ku kursi ku dibongkaran mah. Teu kudu kursi. Kunaon atuh? Beungeut tah pake suluh.